desa nu sarumping haring ku cigawiran nunya eta ku mangrupi seni sora basa Jawa cigawiran nu kasor la ilaha illallah ngembangkeun cerak almarhum Mama Sayyul Mukarrami Al-Haji Abdullah Usman bin Raden almarhum La ilaha illallah Allah la Kang Asma kernalika gumelar ngegelar seni la ilaha illallah Muhammad Asra ngawakop jasa gandrung manis Satya Oge dulna ieu Seniwarti sifat kemewahan sakadar seni guguyon la tapi mangrupa fituduh la ilaha illallah Allah la ilaha illallah mugi janten ganjaran kasadaya ingkang asmara pondei ka anu kagungan jasa gandrung manis gandrung Satya gandrung deui manis wong anom piring oge dulna ieu Seniwarti sanes sifat kamewahan sakadar seni guguyon la
pituduh pituah misia sapali manawa aya hikmahna kanu ngadarangu. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah. Mugi janten ganjaran kasadaya ingkang asmara pondei. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kahanu kagungan jasa gandrung manis wong anom gintiring sok komenan itu. Madat hari lampah nu sampurna nu nyalametkeun ka diri nyaeta sabartokeun hendak asor teu kumaki. Tara jalir ti janggi ya kasa daek nulung kanu susah nyantri tur teu jalir dengki salamina payus agama trigama tina sanggeus menang pangkat pada nyebut akini tara jadi deui budak orok leutik caratan atawana ngora deui anggur kalah sabab purna ngolotan dikurangan berang penting nyata urang hirup tunggu geus hilang dharma di ruang bernata lir bini awakna ruksan pasiksa lalocotan busuk busik balik asalna tadi wangsul wangsul ka purwaka tina tanah asalna tuluy jadi
Kesilang dharma di ruang. Geus hilang dharma di ruang. Merenah tanah awakna ruksak pasiksak lalocotan busuk busik. Balik ke asal tadi. balik kasalna tadi. Wangsul ka purwaka pungkur tina taneuh asalna tuluy jadi taneuh deui. Cadas laif naon kaagunganana rorongkong teu bisa ringkang tang korek pating gulitik tepugu saha-sahana awewe tawa lalaki menak atawa kuring marat atawa jegud jadi rata sarua temake tanda ciri menak kuring sami bae sadaya ahli mayit ting rariung aya nu ceurik ngahingging aya nu midamdam ngapang alah mah ieu kuring anu atoge teu kurang anu hate naturali mayit tuluy digugulung tuluy diruruban samping terlihat dipayang diadusan sinawening geus adus pek dibungkusan brulure nyolatan sumpi beres nu nyolatan tuluy digalotong diariring diaping kuno mayungan pada pikir nu aring aya umur jamuran nurut ilmu masing-masing lamun anjeun ngadangu kana ngagoakna mayit dina waktu diadusan cenah ulah luhur teuing ngucurkeun kana caingan